Ya, daripada luman lamun mah urang tatarucingan yuk. Maka ti sok tatarucingan tatarucingan teh geus puguh ketebak wae urang mah euy. Asal babari tatarucingan anak. Atau nya teh lain oge tatarucingan aya babari mah yo kapan hayang di piala mari piala gitu urang mah di buruhan gitu judulna mah. Rek di buruhan. Arek lah sok. Bener. Ari asal ketebak we. Sok naon buruhna nya sok. Oh tuh mesin tuh, mesin diesel. Jur, cuma boga mesin diesel euy. Anu eta nang bareto meuli. Oh. Euna nya teh paket Pakai hadiah. Pakai hadiah. Oh, siap lah dek nya mah. Ih kitu mah. Nyaik dah hadiahan ke mesin diesel. Oh, bae, ai katebak mah. Sok atuh naon? Sato naon nu sok omeh. Di mana-mana ge sato mah tara omeh mah. Nya tangan aya. Hah? Aya. Ah, moal moal aya. Aya. Mah tapi tarucingan ya aya. Moal aya, ye. Atuh ari sato ek omeh kumaha kan boga pikiran ge henteu ari abah sok ngaco ah. Aya, aya eta. Malah pemerintah jima eta anda satona teh. Kumaha ya? Nya tas jima langsung omeh. Geus geus uhu-uhu. Heeh. Ah, mun teu masuk akal ka ieu mah pertanyaan rek ah. Ah, sok lah. Mah tuh desa tanah ge. Hadiahna. Hadiahna ge. Lamun ketebak. Wih, tapi da teu kahati ku akal euy mah nya. Sato. Naon? Sato kot omeh komo diberi jeung Tas omeh, tas ah, tas jima. Tas jima? Tas jima langsung omeh. Teu kahati ku akal aing bener eta mah ieu. Lah, Oke. Naon atuh nya euy. Cing heula. Duh, lumayan oge gensetnya hadiahna teh. Sok lah panggul gitu. Oke. Terus jima. Tas jima langsung omeh. Ah, aing mah kira euy, naon nya euy. Hayam, Ayam mah tara omeh. domba nya. Tara domba ge. Osok domba mah. Ah, domba. Kan sok dimanian, domba nu urang ge sok dimanian tuh jadusan. Urang ge omah ku sorangan amehna. Omeh ku sorangan manehna. Sorangan. Ah. Aing asa ngararaco nya teh mah. Menya. Ya, sok. Sapi Lain, tara sapi kumaha sapi omehna. diomehan. Teu masuk akal. Lain jawaban tuh masuk akal mah, meureun pertanyaan tuh masuk akal mah. Oh, aya lah. Oh, tuh desa tuh kana ge. Hadiahna ge lah. Lengkap katebak. Ah, heeh, aing nyaho ayeuna mah. Muning. Ah, mending mah. Kumaha mending taron omeh. Kosong diomehan ku nu bogalna. Teu bisa teu asup akal. Da eta mah amehna ku sorangan teu ngagunakeun batur. Ah, aing ieu mah. Asa ngacapruk deh ka pertanyaan teh. Teu ngacapruk. Lauknya, lauk lah. Ah, lauk mah. Naonnya euy. Ieu mah sate sate tas jima, manehna omeh langsung. Si satona teh. Nya si satona teh. Geus oh, geus jima langsung Tas manehna jima nya langsung omeh. Naonnya euy. Aing di mana-mana ge sato mah tara. Oh, meh aing ah. Jauh teuing ieu mah euy, eta na pertanyaanna euy. Moal. Jauh tina akal ieu mah. Asup asup akal. Duh aing naon euy. Oke. Besok mandi eta mah ku sorangan. Moal mandi. Ah, heeh anjir apal ayeuna mah. Cangkurileung. Lain. Masih kena lain namanya euy. Aing. Orai cai. Lain. Aing. Oh, desa tuh buruh nama lah kata. Eh. Naonnya euy, aduh ya Allah Robi. Aing asa jauh ieu mah pertanyaan teh, aing asa eueuh da di mana-mana ge eueuh sapeun mani sorangan komo ieu deung adus ku sorangan aing nya. Teu kaharti. Ah, heeh aya ye. Sok. Hayam. Tara hayam we. Ngacaprak kalau kana hayam. Heuh ari geus naon deui atuh da di mana-mana kita arah hayam. Jaluk. Non? Jaluk. Aing kumaha nya euy, tapi lebar genset itu aing. Heeh, kop bae hadiahna tuh. Jenah aing jaluk lah. Jaluk. Oh, Papatong. Ya papatong teh kada cai teh. Omeh ku sorangan. Anjir. Tolong. Papatong. Papatong. Pek tas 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 jima teh angkat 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 kan cai teh ningan omeh ku sorangan. Anjir heeh.